Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di Manawai ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa. Dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jaka Bandang. Ayeuna kantun bagian anu ka 55 na nya pamirsa. Ieu dongeng Jaka Bandang mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngahaturkeun rewunuhun laksaketi kabingahan rehna parantos ngintunkeun naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medari ieu dongeng dina channel ATE Official ieu. Atuh sumangga kana teu acan subscribe geura subscribe heula narah langkung pogot sareng langkung semangat deui ka si mamangna. Dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap, di like, di komennya nu saseur-seurna. Lainna naon? Mamang mah sok bingah kitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitunya. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Biasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadai dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarate nyangkolong tingkana waktu sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Jaka Bandang bagian anu ka 55 na. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simutna, paganheula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel, uzelan di tengah jalan. Tumpak dungdung tes. Salaresna ieu teh putra saha atuh Nini? Hawatos teuing mana alit kene pisan Nini? Ih, ieu budak teh nyambat-nyambat ngaran Nirmala Nyai. Indungna meureun eta teh. Nirmala. Nya nyambat-nyambat we Nirmala. Sedengkeun ari bapana mah cenah ngaranna teh Jaka Bandang. Tapi duka Jaka Bandang anu mana? Duka nu ayeuna jadi anak buahna si Jaroji. Teuing anu mana? Nini oge can pati nyao eta teh Nyai. Marwati tembong ngahuleng rada lila. Nempo Marwati ngadon ngahuleng kitu, Nini Arum kadenge nyarita deui. Naku naon ngadon ngahuleng kitu Nyai? Teu kuna naon Nini? Abdi mung ngemut mun mungemutan we ieu nasi budak. Anak musuh anu ngabinasa salaki abdi meureunan mun nya teh. Dina nyana oge tong diingat-ingat. Da budak mah teu nyaona naon Nyai. Malah kade tong dendam. Angguran mah ayeuna Nyai cicing we di dieu baturan Nini jeung ngasu ieu budak. Sakaligus arek dibere elmu kanuragan ku Nini. Nya mangga tuh Nini. Abdi ngiringan we kumaha saena numutkeun Nini. Margi upami taya Nini. Abdi duka teuing kumaha ieu nasib Nini. Kitu kayaan Marwati harita anu tisaprak poe harita.
terus dititah nganjrek cicing kunini arum di imana maturan jeung asuh budak. Regreg hate Marwati cicing di imahna nini arum teh. Ngarasa aman moal aya deui anu ngudag-ngudag atawa ngakalakeun ka dirina. Salamat tina mara bahaya ancaman si Jaroji jeung sekeseker. Cag tunda kayaan Marwati. Ayeuna urang caturkeun deui Jaka Bandang anu keur lumampah tiluan jeung Ki Ageng Katut Suhadma. Maranehna ningali aya sabar urang jalma keur lalempang ti kajauhan. Nalika geus pasarando anu lempang teh di antarana si Gobrah Gening katut si Tamrin oge tilu urang baladna. Si Gobrah nalika lunta ti lembur bari janji rek babalik pikir teh ngahaja barang duaan jeung si Tamrin. Sarta di jalan diparangkeun panggih jeung tilu baladna tuluy leumpang bareng limaan teu puguh tujuan. Dewek mah asa ngimpi aya budak saperti si Sadewa bet mampu ngarubuhkeun si Jagalpati euy. Sarta sakabeh anak buah katut dewek sorangan nepi ka eleh akibat ngadenge kelik suling anu ditiup ku eta bocah. Nya sanajan pira sora gelikna suling tapi tetep ngandung geter kekuatan kasakten Kang. Ngan edasna teh si Sadewa meni ku hebat pisan bisa niup suling bari dibarengan ku tanaga lapisan nepi ka urang teu walakaya apanan. Sah guruna atunya eta budak teh. Aya budak bet bisa sakti kitu. Tapi nilik kayaan mah can lila makalangan di dunia kajawaraan jika nama eta budak teh can kasohor. Lain Kang, ari itu sahanya anu kula lempang tiluan meni patingger dikit teu lempang naoge. Tah bakal pasaran dong jeung urang jika nama Kang. Si Tamrin ujug-ujug nuduhkeun ka hareup. Sahanya bisi anu areknya gara-gara meneng nyumput we euy nyumput ah bae teu pasaran dog jeung eta ilu jalma nyumput euy geus ulah atuh Kang sing hareupan we angguran mah ulah ngadadak jadi leah gitu hatena Kang gara-gara elek ku si Sadewa terus kabatur oge ngadadak teu wani teu meunang kitu ah Kang ari jadi laki mah Kang. Dewek mah lain tuan ini diletamrin tapi embung aya deui mas ala jeung batur pan urang teh geus janji ka Wulansari moal deui-deui nyeun kaributan jeung sasaha bae oge. Nya kitu nama mata urang kudu nyumput ayeuna mah Kang ah itu anu nyeun gara-gara na ka urang kumaha ah heuh ngan kagoknya nyumput nage. Itu jika nages tinggalin ke urang. Yuk ah, urang terus ke lempang. Nah, menikudu haringhang-haringhang deing. Tenang weh ah, yuk. Tah, gitu atuh Kang. Hayu Kang ah. Madon pating jaran tengki ya teh. Mening ngeri weh, lempang ayo nama Kang. Si Gobrah jeng si Tamrin katutilu baturna. Terus weh, pating gardik deing lah lempang. Jaka Bandang sepanjang katingali leumpang kadenge cicuma keur cumarit. Lima mangkluk itu nya naon maksudna? Jiga nu keur ngomongkeun urang pating jaran teu ngawaskeun ka urang euy. Cek Jaka Bandang. Jiga anu curiga kitu ka urangnya, Jaka. Ki Ageng Wilumairan. Mun tindak tong diantepkeun mangkluk kitu matuman. Sok buru-buru leumpang na urang pegat euy. Hayu gedik Jaka Bandang leumpang na ngagedik. Ki Ageng jeung Suhadma geus biasa deui leumpang nuturkeun di tukang. Srog nepi ka hareupeun si Gobrah jeung Tamrin katut tilu urang baturna
anu langsung pating larandag deui lengkahna. Tur samemeh aya nu cumarita jaka bandang miheulan nyarita. Silaing tadi naon maksudna bet pating jaran teu ngawaskeun ka deweka. Ditingali-tingali teh bet jiga anu sinis geuning ilaing ka kudew ka dewek. Jaka bandang langsung tegeug nyaritana. Deg hate si gobra ngajedud sabab nampa sikap jalma anu nyata kurang hade ka dirina sakabeh dina caritaanna. Pantes ti tadi kene geus beda rasaan. Ah, rarasaan mah kuring tadi biasa melongwung ku lain ngawaskeun teu parugu ieu teh kisila. Tapi katarimana kana hate dewek mah teu ngeuna. Handika jiga anu nendeun sikap kacuriga ka dewek ti luar. Sinis beh dituna mah. Aduh, teu pisan-pisan kisila. Anjeun ulah salah sangka kitu ka kuring. Sabab teu rumasa kuring mah boga hate goreng ka anjeun. Maneh teu nyaho. Saha dewek? Teu boro-boro nyaho. Wawo oge di mana horeng panggi oge kakarak ayeuna pugu kisila. Iya bisi can nyaho wanohkeun dewek anu katelah si jaka bandang komplotan karoman karaman curug sanghian teresep deuleuh ka jalma anu sok ngomongkeun tukangeun teh dewek nyaho. Si laing tadi ngawaskeun ka dewek bari ngomongkeun ka dewek deuleuh. Jadi anjeun teh jaka bandang anu kasohor sakit teh ya. Si gobrah jeung anu lainna langsung ngaramuka kaget. Syukur. Syukur ari si laing geus pernah ngadengi kana ngaran dewek mah. Ayeuna si laing kudu dihukum ku dewek wayahna. Bongana bat wani nincak jajalaneun anu rek diliwatan ku dewek. Jeung wani ngomongkeun dewek tukangan dewek tadi. Kuring mah rumasa ngomongkeun atawa boga niat goreng hate ka anjeun jaka bandang. Pedang ngaliwat ka ieu jalanan nya hampura we. Ari geus kudu ka mana deui jalan atuh. Pugungan ieu hiji-hijina jalan teh. Na urang mana maneh? Wani nembal kitu ka jaka bandang. Anak buah kapercayaan karaman curug sanghiang deuleuh jaka bandang teh. Na teh sieun maneh dihukum. Suhad maka tingali muncerang. Ngaran kuring mah gobra jeung ieu kabete batur-batur salembur kuring sakali deui hampura kuring nembal dabungan ngajaralanan atuh manya ditanya teu nembal mah Kang arek dihaminan bae kumaha rek dihaminan bae atawa kumaha ieu teh Kang atawa hayue urang indit tong ka pamajangan Kang asa mal balik ceuk kuring mah Kang. Si Tamrin ngarewos ka si gobra. Cicing geus kagok asong euy. Sugan teh lain komplotan karaman curug sanghia. Mun hapal mah balik deui urang teh tadi. Tong jalan di euy. Nakunaon eta ngadon ngarobrol kitu marane. Ka dieu sia sing deukeut. Aradika sakabe hayang dihukum cara kumaha? Ku dewek. Bukan geus nyeun gara-gara jeung dewek. Jaka bandang. Kuring mah teu bisa narima kitu bae dihukum teu pupuguh ku anjeun. Kuring ayeuna mah arek menta ka anjeun sakabeh we supaya ulah ngahalangan jalan kuring. Sabab kuring kabete arek balik ka lembur aya anu nungguan. Tong nyeun kaributan jaka bandang. Gandeng sia. Teu hayang nyaho dewek mah deuleuh. Si laing kudu dihukum ayeuna keneh ku dewek. Resep teresep suka teu suka deuleuh. Jaka bandang ngan main hukum we ayeuna mah mun panggih jeung jalma asing teh duka teuing kunaon. Dihukumna arek ku cara naon kitu. Kuring mah teu ngarti. Naha meni kudu dihukum sagala rupa papaliwat di jalan oge teu pira oge. Hukumanana nyaeta si laing kudu adu hareupan jeung antara bala dewek. Mun andikan unggul jug bisa neruskeun deui lalampahan. Ngan mun andikan eleh
kudu daek jadi anak buah serta milu jeung dewek. Kumaha, satuju? Mun henteu, dipodaran sia ku aing. Si Gobra jeung si Tamrin tembong silih teuteuk. Kaributan geus pasti moal bisa dihalangan deui ceuk pikirna. Oh, atuh lamun kitu mah sarua we jeung ngajejeleh ka dewek, nganggap enteng ka dewek sakabeh. Sor, mana nu arek adu hareupan jeung dewek teh? Dilayanan ayeuna keneh. Mun aran Dika anu eleh, eureun sia jadi jelemas ya. Kaluar oge si hungna akhirna mah ieu. Sor, Ki Ageng. Sanghareupan ka inya tah eta mangkluk-mangkluk cacing caut teh. Jaka Bandang ngareret ka Ki Ageng. Anu direret teu kaleket, srog. Maju ka hareup. Sor, gerabe mitian sila urang uji pangarti Gobra. Dewek panasaran ku si laing anu jiga nama boga pangabisa jeung kawan di sieu teh. Sor, maju ah. Heueuh atuh. Sasaha oge ari ditangtang ijin mah bakal disanghareupan ku dewek deuleuh. Sabab harga diri rek kamanakeun. Mun nyerah kitu bae aya nu nangtang teh. Sok dilayanan sia ku dewek. Wanian kieu ye jalma teh Jaka euy. Kula resep nyang hareupan jalma kieu teh ye Jaka. Heueuh. Sok sing hareupan ka inya Ki Ageng. Jeung bisi si Suhadma arek miluan mah tarung. Sok tah layanan hiji deui. Katut anu tiluanana deui. Bisi panasaran mah pek sang hareupan. Kula bagian anu lalajo. Siap, kuring oge arek maju ah. Kesel sising bae mah Jaka euy. Srog. Si Suhadma gancang maju ka hareup. Si Tamrin gancang maju ka hareup. Sabab surti dirina nu bakal adu hareupan jeung si Suhadma. Aranjeun tiluan bebas, arek kabantuan saha engkena mun ayeuna naon tumiba ka pihak urang. Sok kumarane wae. Siap Kang, siap, siap. Tembal balad-baladna nu tiluan bari gancang malundur ka tukang mere tempat kanu arek sili uji pangarti. Srog, srog. Si Gobra jeung si Tamrin gancang pasang jurus ampuhna masing-masing. Sabab ngarti lawan anu arek disanghareupan teh tangtu mibanda pangarti anu leuwih ti cukup. Ki Ageng jeung si Suhadma geus taratan-tatan harita teh pikeun lawan majuna rajang. Tur sanggeus ngarasa pancag jeung yakin kana kamampuanna masing-masing. Si Gobra jeung si Tamrin teu maricen deui waktu. Terus pating jorelat muka panarajang anu munggaran. Si Gobra anu pernah jadi jago kapercayaan si Jagalapati, tangtu we teu bisa dianggap enteng kitu bae pangartina. Angin panarajangna mungguh nebarkeun hawa kasakten anu luar biasa. Hiu semuk des des plak des telik deuk bagieung cerjeung. Ki Ageng panasaran kumaha kuatna tanaga lapisan lawan. Harita terus nyoba nakis jeung ngabendung panarajang lawan ku sapasang leungeuna. Serta kejadian saterusna memang cukup nyegemakeun pikeun Ki Ageng. Sabab lawan katingali ngadalik deuk mundur tilu lengkah ka tukang. Sedengkeun Ki Ageng mah ukur ngageser kuda-kudana saeutik. Nyaksian kitu si Gobra sadar tanaga lapisan dirina memang aya di sahandapeun lawan. Ku kituna dirina kudu ngutamakeun kecepatan gerak sangkan teu ngarandapan teter kunu jadi lawan. Jorelat jeleng si Gobra mindo deui miheulan maju. Angin panarajangna leuwih kuat batan tadi. Seak siku katuhuna nyurudu arek ngahantem beuheung Ki Ageng. Tapi Ki Ageng teu bodo, gancang ngagilirkeun awakna ka katuhu. Bari leungeun kencana meta, maksud arek nakis leungeun lawan. Ngan si Gobra gancang narik mulang deui leungeunna. Sakaligus ngarobat tata gerakna. Dua leungeunna ngahiuk arek ngahanca hulu angan musuh. Hiuk set. Ngan orokaya si Gobra kacele. Barang peureup dua nana ngahiuk. Ujug-ujug dipapag kuturna Ki Ageng cepet naker. Hiuk beuk beuk alah. Si Gobra katingali muringis nahan kanyeri.
Perupna asa diadu jeng besi. Serepet kurilap. Sanggeus ngadalik deuk mundur ka tukang, si gobra gancang mesat bedogna, meninga gurilap ka tojo ku sinar panon poe. Nampo kitu, Ki Ageng oge sarua mesat bedogna harita teh pikeun ngimbangan lawan. Curela cileung seuwuk-uwuk hiuk gurilap trang-trang hiuk setrang. Dalik deuk, jerjeuk, dalik deuk. Petelan-petelan seuneu tina congo bedog anu diadu harita meni rabeng pating burisat merengan ngadalik deugna awak si gobrah ka tukang bari ngaranjung kaget. Dan ya curela cileung gurilap sukiu. Ki Ageng jiga na bae teu mere kasempetan pikeun lawan mancukeun deui tangtunganna. Harita kene langsung nyusul tepus ku panarjang susulan. Bedogna nyoros cos. Daek teu daek, si gobrah jadi terus kawalahan narima eta panarajang. Banggieung, banggieung, dalik deuk. Si gobrah tembong babangkieungan awakna ka tukang sabab balukar tina nakis jeung bendungan bedog lawan ku bedog dirina. Ngan sanajan ti kitu, tajungan suku musuh aya anu labas geuna kana sasaran tanpa mampu disingkahan deui ku dirina. Curela cileung plos duak semuk jebrot deus deus wadaw jengkang koleang kedebut panggieung. Si gobra ngagarok kaget jeung nyeri awakna meh-mehan rubuh maring lemah. Mun seug teu buru-buru ngajaga kaseimbangan badana mah bedogna untung teu ngwacleng oge. Sedangkan tilu urang baladna waktu nempo si gobrah kadeseh ku musuh teh tangtu we teu mikeun. Harita meh bareng marsat bedogna laju laluncatan ngahurup ka Ki Ageng. Curela cileung hiya iya iya. Sedangkan deui si gobrah katingali masih ngajanteng can ngalakukeun panarajang susulan ngadon terus ngareret ka tempat tarungna si Tamrin jeung si Suhadma. Anu jigana bae kawilang ragot tarungna teh sarua kesit sarua tapisna. Sanajan can bisa dipastikeun saha di antarana nu bakal unggul ngalakon eta tarung. Si gobra laju ngareret deui ka tilu baladna anu keur ngahurup ka Ki Ageng. Sarta gerak daya panarajang tilu baladna sabenerna mah memang geus teu kudu diragukeun deui. Tur cukup bisa diandalkeun. Sabalikna Ki Ageng kudu muji dina jero hatena. Tilu urang lawan anu ngahurup ka dirina memang teu bisa dianggap enteng oge pangartina. Cukup perlu kaparigelan jeung kakesitan dina mangsa ngalakonan eta tarung. Curela cileung seukiu kurilap, wukukiu kurilap. Mokaha mun seug lain Ki Ageng mah anu jadi lawana atawa masih atah dina pangartina. Geus tangtu bakal kawalahan dihirup kitu ku tilu urang anu hebat ngulinkeun bedogna. Tapi Ki Ageng salaku jago anu cukup masagi ku pangartina geus bisa ngukur nepi ka mana tahapan ajen pangarti lawana. Lain bae bisa nyingkahan panarajang-panarajang lawan tapi sakaligus mampu malas narajang. Kalawan pilih genti dada tilu lawana pada-pada kebenangan ku tajongan kepretan tenggelan Ki Ageng. Curela cileung hiuk semuk kurila plos. Curela cileung semuk hiuk deus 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 deus. Wala jengkang kedebut. Tapi dina kayaan keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng seep wadia balad ate ofisial keun atunya. Yudongeng teh urang cekapkeun we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payeuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.